Bapak pada tamu anu meh sumping guru besar panganten Bapak ya disaksiku sang surya medal anu nyangan jumlah wetan mudah-mudahan ngajarin hiji saksi anu abadi kanggo lumangsungna ieu jatuh krami urang sami-sami namprakeun dua belah perang kiwa kalentengeun urang munajat kadat ieu Robi mugia lumangsungna ieu acara aya widi kali ridho Allah Subhanahu wa taala. Aduh, bangga urang bagiakeun wae kula. Cekap dirinya mangga. Ke uak saja menggereh nya lah. Aduh, siap-siap kanca. Urang bagiakeun ye. Menak anu dianti-anti ti kamari inang-inang kana simpangan. Mangga urang sami-sami nyaksen langsung deui acara. Urang kawitan we kosan basmalah kalawan sahadat. Sakali mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mapalin widi kali ridho kanggo lumangsungna ieu acara. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wala quwata illa billahi aliyul azim. Jeung di antara tanda-tanda kekawasaanana geus diciptakeun pikeun aranjeun pasangan hirup di antara aranjeun kaasih di antara aranjeun sangkan aranjeun hirup aya dina kating terima asih nitip lebaran sari incak mangsa poe bagja ayeuna bagja jeung bakal datang bau tatamu di jeung rawuh sumangga baraya bagja kasadayana ayeuna dina mangsa rasa ngarandakah ku kabunga kiwari dina wanci tingtim ati sejana merakeun asih panampi di panganten istri maksa mapak ingkang raka kumang rupi upacara adat Sunda sumangga upacara mapak panganten pamageut dikawita sorak-sorak bewara sorak kontangara reja bewara pahet hiji supaya pasti dicentuk rami ayeuna dugi kawanci lupa hati kadede ayeuna parantos rawu yuk papak yuk bagiakeun bagia wilujeng sumping cara janing sadinten nu gindi isena urang raja heula jeung menaknya alah bisi aya nu kidu ti kaler ge yuh ulah ieu pampunnya para luwun pilima nawama noi pamit pampunnya para luwun pilima nawama nawi manawa tiasa luyu manawi ngawikakeun seni runtuyan pasundan warisan tinini
lagi pilih kesebat kesebit kesebut kasabit sabit wuhan wiwit sahiji saasal sakokocoran mugi ageus sihat sami muga jemar hampurana kebak kasturi malati asih siap-siapkan sing jaki maksudnya siap kasih kulitnya bagi aku jatini wayang benjang nagrai umampa curah bagi sapas banjang ngaramangan aduh kaca kali si amu kamana si amu ampun amu astagfirullahaladzim iya lain sok kamana amu kali amu aduh ampun ya Allah aduh gimana astagfirullahaladzim aing kaduhung diguguk yo aduh naon rek kahulna naon caca tuh lah arina sok sok atuh kumaha sok kali aya kieu gerak abah lakonana ulah ngerakin sih heula urang ngawahan heula kaprok heula atuh kaprok heula heeh engke disawer ya abi gaduh kabogoh ayo moal kelih di payun Allah kaboe aing boga goblok pamajikan
Aduh, sawer. Alhamdulillah. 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 Aduh. Sekali deh. Ampun. Moncong ini gua dalam hati jadi ini. Kebelah kanan. Abah anu batur. Abahun. Aduh. Duduk. Abai. Siapa berat ini? Halah. Aing sugan cangkeng aing moal beunang Gusti. Ampun, sakti awak ramping. Heula abang. Aduh. Hiji. Dua. Moncong nih. Tilu. Moncong di kodok cenah ya. Gusti. Aya mila we. Sok anu dulu. Aya kene. Ayo. Ibu hajat ya. Ibu hajat. Oh, sok. Ibu hajat. Alhamdulillah dia kudu hae kasiron. Panganten aya panganten. Aduh, hei, moncong. Gusti tahu. Cukup ningali nu kasep sia mah. Kaopan upah ningali begitu abah. Aduh Gusti. Hanya nyerek nyeri mama digubung saku aing. Asa poho we abah. Abah. Cukup ningali nu kasep. Supados pangantenna henteu kapanas. Reka mana sia teh? Aduh kasih mama. Tuh tukeling. Ampun. Mudah-mudahan cing panjang iswanya. Aduh, cing jadi rezekina. Belah mana nih? Ibu hajat. Ibu hajat. Bang aya kesempatan aya nama sok. Aduh, Ibu hajat. Aduh, udah kedok Ibu hajat. Aduh, tata. Kok ibu hajat aya. Aduh. Gusti. Aya, tuh. Aduh, atur nuhun jadi kumpul kasiron. Urang teh salah kudu galelis kudu kararasa. Bisa berdeui. Sok ya. Alah, sok geulis bagiakeun ka tamunya. Aduh. Gelepar di payung aku, di payung dia legas kebangkah hebat panjang darah orang di hibaran ku ilahi silih pika dadah Cing cikiat na kasep beli. Urang bagia. Dek dipangadep. Sawangan kahayang. Geus sawangan. Di dieu ulah hayung. Di dieu geuning kira rabi. Wawanen ebre. Urumah. Bareng jeung warani kieu. Lir katu ini itu Paul di ditu. Ebre din hati jungkun. Ayo urang geus deukeut. Geus memenuh. Tuga junjung. Ayo di mana junjung. Urang beungeut. Kumpul cing bareng tuh. Angin lamping hiliwir. Nembak. Ngabagiakeun ka musuh. Beral payung geura bukakeun. Beral payung bagiakeun. Aduh, amu. Siapkeun mu. Halo. Bagi Gusti dan kayungan haturan wilujeng
sih majang ke tempat tengah-tengah mangga majang mangga apa yung seketika payung mana cakap mangga gelis majang gelis aduh mangga majang amu pasikeun lautnya cenah asyat alah sagrikang laubang pamor jeung awar papasangan antara nu tandang jeung nu nganti cagerana heula ieu pangbagia ieu wayahna tampi ku asih kalung kembang kahema majang sakedik majangnya alah asep majangnya sekasatnya majang heula papayun-payun mangga kawitan kosan basmalahnya gelis mangga bismillahirrahmanirrahim bos tahan heula tuh tahan heula mangga sungkem dah tahan heula atos mangga tukang eta kerisna lebetkeun bos tah kitu malik cukeun tah kitu ngaragaya amoy mangga atuh mohon disakedengeunana mangga ibu ramana sungkem heula ibu ramana nya kitu bapak nak mohon pangaresana bapak hajat bapak besana mohon kapayun mangga ngayakeun sungkem heula ditahan heula tuh diabadikeunnya di acara sakral wah tah kitu mangga pasian jalan mayun ka pelaminan nya aduh mama aduh podong ngasueun nah mangga tuh kitu nya pohon aduh mangga pasihan jalan sareng mamahna sakedengeunana nya pohon aduh sok ambu parenahkeun jalanna nya urang cana ka pelaminan punten alah punten ye setumpet yang ngalangkung ye alah sok mo siapkeun mo nya jalanna mo urang cana ka pelaminan calik pinak tepalan supaya saudikeun kasep mangga aduh sok penak mangga aduh sok mangga calik asep di pali dieu aduh mangga bapak
Ibu Besan jasa jalikan tempat anu perlu saya bikin bangga dibacahan jalannya kanggo Bapak Besan bangga dituyur nah mudah-mudahan atuh singa sehatnya uang uangnya kalau Ibu Besan bangga dibacahan jalan aduh alah abu aya keneh muyeunya aya keneh sekolah putawanya aya urang bagiakeun dina ibina nama Sinta ieu kanggo nenoman dua pangantennya aduh sok gelis balika westi ngadawu dina nurukti geus diciptakeun pikeun aranjeun pikeun pasangan aranjeun kasih aranjeun sangka aranjeun hirup aya dina kating terima geus diciptakeun pasangan anu pinuh ku kabagjaan mugia Allah subhanahu wa ta'ala maparing kariduan maparing widi pikeun pasangan anu baris ngambak kana sagara rumah tangga ya Allah ya Rabbi iwakaan mudah-mudahan abdi sumojo ya Allah pasihan abdi pasangan anu mawaddah sakinah badanya kaplak bagi aku
sakali deui. Hayang deui. Alah, mangga atuh sungkem heula kasep nya. Hatur nuhun pisan tuh. Wanya ye. Sok. Sikap punten sejak rek amitan sumangga sing raos Rupina kasih mena Rupina diwasa pada kanca sakit dari hatur pamugi itu oke bapak aja ibu haja jasa ngapa dengan utang hukurannya bahwa kirang tata titik diduga kali periogana hapunten uanya bangga haturan sekali dibeli jadi siapun yang pada depannya aduh wajib amin tadi kulanya aduh ambu astagfirullahaladzim kemana ninggalkan ya aduh ampun marah kesadaya tanya kulanya Degungkung luhur panggung mapau galas pau gelik sulit ngajak geli